kumaha Aisyah dicontohan teh? Ya cing lah bos lah, ngerti aing oge lah. Tiba heula geus nyaho aing sudah tahu lah ku nagara dilarang ku agama diharamkan. Udah tahu minum itu begitu. Iya dong. Tapi leuheung kene uing mabok puguh aya cukang lantaran minuman keras. Iya bener. Ari kitu tah nu leuwih parah mah anu mabok tapi teu minum. Nah, aya kitu. Aya mabok tapi teu minum loba bos. Mabok naon wae omah? Nu mabok kakawasaan. Nu mabok kadudukan. Teu sirikna mabok kadudukan kapangkatan jeung jabatan rahayat jadi korban dengekeun kumana. Siya geus mae. Dulur aing nu kembar nu paeh mah. Oh. Si kembar maot. Salameuteuh. Naon heula sina? Kumpul sina kumpul. He? Kumpul. Oke. Okay. Lur. Ka dieu euy. Sia aku sia aku naon sia nomor kosa ujing aing hey. Naon sia ah sia datang nyao goblok ah goblok ujing aing nepi ka utah-utahan hamil hamil di luar nikah hamil muda sia ujing ujing matir hana dicinekeun hana sipi sanawiahkeun ku aing tadina jadi mana we karep pokona aya nu manggihar kana pemerkosa anjing aing wadih ku aing sora bedilna nya eta sora bedil nepi ka kasileup ku sora manehanna ma aing we heuh mana urang baju karumpul euy. Hege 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 hege. Halo bestie. Hari pagi hari belakang.
Namun Esa juga besti. Calager sia euy. Mabok ge salah. Calager euy. Meujeuh maneh sageu euy. Cager aing mah. Galak anjing sia teh. Tong macam-macam ku aing lah bisi di botol ku aing ye. Aing maneh di mana heula Esa? Heh. Di mana heula? Ah, biasa bos ngahaneutan bos. Ngahaneutan yo bro. Ngahaneutan aing lah biar mantap. Biar ngeplay aing. Walah. Sia teh mangsa isuk-isuk minum sia teh. Heh. Nginum mabok sih teh lain mabok bos ngahanetan ha nginum teh pika geleng aing sebagai keamanan Cineam syah-syah anu ngaroga hala anu ngagandengan lembur tayahan ku aing wajih sarap dina Gandeng bos lah. Tong macam-macam jeung aing. Anjir. Eta irung sageur deuk kitu. Taradilaan korong sia. Oh, geus kitu taradina sia. Taradilaan korong. Are bos lah. Yeuh, dengekeun ku maneh. Naon? Ngaran-ngaran mabok teh ku nagara dilarang ku agama diharamkeun deur nyekek botol kitu teh teh era ku barudak. Gagaringan awak sorangan. Heh. Ah, nu aya teuing geus lumrah aing mah nginum jeung barudak oge. Heeh, dengekeun yeuh. Penjajahan bangsa batur sok ngaliwatan budayana. Budayana datang ka ditu make filter, kadang-kadang nonton budayana teu abdol lamun teu dibarengan ku nginum. Daerah sia ku payoyon teh eueuh ka era sia mah daerah ku pacamat teu biasa wae bos santuy aing mah ku Kang Astro sugan ah teu kalakah di ditah markiran ku Pak Astro mah aing yeuh dengekeun si teu meunang kitu Asia nyontohan teu bener nyontohan teu hade sia teh. Ayeuna sia mabok-mabokan kitu ngarusak awak mental beunang. Fokus teu bisa. Ayeuna bari jeung rek perang. Cing jejeg sia teh. Jejeg pikiran teh. Lah mah ganeng lah. Perang-perang nginum-nginum lah jeung aing mah. Pugu beh benteng itu. Pugu aing teh kuna lamun aing teu nginum ieu nya aing sok mural nempok getih. Aing mah telu beraja bos. Belum aja deh kumaha nempok getih teh jorai we hayang dahar we. Ah, satu gembul. Ah, tamak gembul eta lain turu beraja sia teh. Ngok bos lah. Ha teu meunang. Na kumaha Esa dicontohan teh? Cicing lah bos lah, ngarti aing oge lah. Tiba heula ge geus nyaho aing sudah tau lah ku nagara dilarang ku agama diharamkan. Udah tau minum itu begitu. Iya dong. Tapi leuheung kene uing. Mabok puguh aya cukang lantaran minuman keras. Iya bener. Ari kitu tah nu leuwih parah mah anu mabok tapi teu minum. Nah, aya kitu. Aya mabok tapi teu minum loba, Bos. Mabok naon wae, Omah? Nu mabok kakawasaan, nu mabok kadudukan. Da sirikna mabok kadudukan ka pangkatan jeung jabatan rahayat jadi korban dengekeun kumana ya, Bos. Mabok bener. Tuh nu ngarojong nu mabok nih loba kieu hidup mabok salah goblok oh, salah oh, are bos lah heuh najan bari kitu oge ulah teu meunang tara aya mabok teu meunang karek ayeuna minum aya bos sudah hese dipak ge hayang ngalesukeun ieu atuh naha sih teh dipaku anjing deui eh sia mah bener-bener teuing ayeuna aing nyekek botol bos. Heulah teu meunang nyekek botol teh. Heh. Teu meunang nyekek botol kitu teh diteng-teng di mana-mana. Leuheung keneh nyekek botol tibatan nyekek tatangga sok. Teraka meunang hukuman urang. Bener kitu teh mani. Aing teh bos lah ieu teh mangpalirkeun hate bos. Mangpalirkeun hate kumaha? Keur nyeri bos. Keur
Nyeri. Perih, boy. Nyeri di Oman. Perih kunaon. Putus jeung ka bogoh, boy. Anjir, tepira putus wae nepi ka nginum. Alah, teu meni hampang nyebut tepira cenah. Ya, masalah hate lain urusan dirinya, bos. Moal karasa ku dirinya perih atina uing. Najan hate karena ge hate dipangpalirkeun ge hese najan loba nu geulis anu nyantel manehna rek ngomong naon aing sok pikir otak bos aing bayangkeun ku si bos aing 5 tahun bobogohan bayangkeun geura sok dimimiti poe Senin nepi ka poe Jumaah aing nganteur manehna digawe ka pabrik Sabtu Minggu aing ulin ka imahna bari mawa martabak jang pimitohaeun 5 tahun lilana bos. Nya bayangkeun eueuh waktu nu kaliwat eueuh poe nu kapiceun 5 taun dilana kikituan aing nepi ka ngajual imah aing teu gableg naon-naon yeuh anjing 5 taun atuh sia teh tuh perjuangan cinta kami boy tepira aing gering tipes harita kaanginan boy di rumah sakit di opname 2 minggu menang 2 minggu nah aing geus sageur ulin ka imahna anjing. Tenda biru geus ngajajar. Janur kuning melengkung di tempo teh manehna jeung tatangga bos dikawin anjing. Wati roman. Perih bos. Perih. Perih rasa perih man. Perih, perih. Karasa perih. Sanggeusnya cinta nangam saukur akon-akon. Asih ari gigireun dina mangsa hareupeun satukangeun cintana dibikeun kadeungeun. Bener nyerina teh bener. Cacak-cacak mabok tapi surup. Perih. Da siuran nyanyina teh. Perih weh. Pikir. Tong bari nampiling oge tu sapi sete. Aing rek puisi boy. Hope. Ketika aku tiku dawet dalam kenestapaan ini. Nah untuk Asia. Maing bos lah. Hatiku syaruk-syuk nenyo aku yang kucel dan tak terurus. Aku ngadele sosok kamu muncugug. Dan teterekelan dalam kegelapan ini. Dan kamu pun bertanya, boy. Anjir si boy. Oh, ayo banget juga jalan tah. Ampiling gue. Boy, kamu gak kumaha onam kan? Sosokmu menemani siang malam sampai dini hari. Dan kamu pun berkata, boy. Saat kamu butuh aku, gupayan aja. Aku akan titorosol untukmu. Aku sampai gogodeg. Kok bisa sosokmu itu pupihan terus di kepalaku? Ingin ku katakan cinta yang sudah lama muncuguk dalam duriat ini. Berharap hatiku dan hatimu amprok dalam bingkai keindahan yang Tuhan telah gariskan. Tapi takdir berkata lain repa. Anjir. Repa jadi repot jika itu nih. Oh. Tapi takdir berkata lain repa. Kamu malah bersama dirinya. Seorang tukang dagang hayam warna-warni yang biasa mangkal di pasar Cineam. Hati gua hancur. Why? Kenapa lo PHP-in gue? Demi mamih, papih, dan tukang awuk di seberang sana. Gue gak mau nenjo lagi banget lo yang hinyai itu. Sudah. Cukup sudah. Aku tersesat dalam labirin cinta yang penuh luka liku kehampaan. Aku hanya bisa kukulutus dan berharap. Kamu mati dibunuh oleh siluman gagang panto. Cineam 13 Agustus 2022. Maka titi mangsa segala. Tong make pusingan bojik ku aing geus jema. Heh? Sarabadilna? Sarabadina? Ya. Kata saram geura aing. Bos, eut lah bosnya. Euy, sok we kumasia. Bos punten bosnya abi bisi rehe bosnya. Kumasia.
Nayaga punten nayaganya. Mangga, mangga. Penonton punten penontonnya ieu abi rehe ieu. Naon teh minuman teh sia? Ieu, heeh. Teh manis, Bos. Atuh mah nya mabok ku teh manis. Teh manisna mah biasa, Bos. Oplosanana luar biasa. Dioplos ku naon? Oplos jeung cikiih nini-nini, Bos. Pahang leu ajik ah mah kada wae sia. Buka heula, Bos, babi, Bos. Tuh bos gak budak kia bos mana uang oge sia itu cari tanah bos dukung tengah dukung anjir tengah dukung sia ya kemana ya bos lah ya gak budak dulu mana bos ah mabok anjir marabok ya gak budak ya ente mabok mabok tekengeng mabok ke sia aji kemana kemana nyalakeun ka batur sia. Heeh. Waikit, waikit. Dedet. Pikageuleut pikageuleuh teuing.